Aing lapar. Bukan aya di hareup kitu nya. Hoi, kalah. Oh, siap. Aing teh tadi neneangan maneh dagang henteu? Oh, nya dagang atuh aing mah teh tadi geus sia masuk ngabobodo aing rek meuli teh da sok tara kalah kalumpat. Oh, aya lama asli aing rek meuli aya duit teh tah. Aing kitu mah heueuh ya, ya rek meuli mah. Sia rek meuli mah nya bener rek meuli mah tah geus dicekel ku aing duitna. Bener. Mana 5 ribuan? Oh, ini 2 ribuan. Cina 5 ribuan, nah nas aing ngagidig, anjing geus ah kajeng lah. Bos, Jangan sama aku ya, soalnya aku sendiri. Oh, siap. Sabaran, Neng. 5 ribu. Oke. 3 ribu eh. Heuh. Yo. Langsung 2 ribu ya. Ya. Nuhun, alhamdulillah tah. Aya gantina tadi nu leungit teh.